anu balanya teh aja. Balanya naon? Ah, duka. Nangan naon nu balanya saha? Hah? Nangan saha nu balanya? Duka. Nangan saha atuh sing pugu sing pancet di pikiran teh. Kurangnya celang we weh kieu geus puluhan kali. Naon? Geus pupuihan we hayo weh kieu. Keun wae weh kieu gada tos beurang. Beurang naon? Beurang eta senang amni hade senang. Ah, beurang. Senang mani hade eta? Ka? Senang merek naon? Mana? Eta senang. Mana? Eta senang nu dipake merek naon? Ah, merek naon teh dimerekkan. Merek wadah lain. Senang naon atuh kieuna? Avon. Merek wadah lain. Hah? Merek wadah. Tuh, Di. Di. Kasih lingga mah. Ya ke mana? Mama. Hmm? Rek ngala odeng, rek diseureudkeun ka Nek, dibawa ka dieu kabeh. Masih we meni. Adi sakeudeung. Asaeun. Asaeun. Odengna rek dibawa odengna ka dieu diseureudkeun ka Nek melintuh. Bae keun bapa. Bae ka Nek keun. Karena on memahanan hama. Memahanan hama. Bisa rek dirorongnya. Hama. Bisa rek dirorongnya. Ya. Terang ngerorongnya nuk itu. Rek disepan atau dipais? Ngerorongnya mah. Kacang, kecap, kadale. Naon deh, teri. Teri. Rek peda, rek naon kaya di rorongnya. Tah? Kalah odeng gak? Tah. Iya. Panganturkan. Nah, mau kasihnya. Ari Ma Adi mana Ma Adi, Nak? Nyer ka cigalontang. Ma Adi. Nah, kaungna sebelah mana? Kejeung mana we anturkeun lah sakedeung mah. Nya tadi nyambung terang ngaganggu ah. Lain ngaganggu nuduhkeun hungkul. Heeh. Ma Adi. Dina eta na kaung babari teh. Adi. Badag jeung sebadag, sabar jeung mejang. Adi. Cempe. Teu ada gawana ngopi heula. Kamari mah. Kamari teh di batu mah par balik bulik. Batu mah pa siapana? Nya itu cidu baleun nih. Malah ganti. Asar teh di kukulan apa gantung amat mi. Heula dilebak urang dipinahkeun. Tapi si eta geus kuhela. Era aya tamu kur punta penta ye. Naon? Aya tamu kun punta penta era. Nyeureu ditu nya teu hasepan ge. Eta naon? Teu bisa naek. Ieu teh nu kieu teh batu asahan we. Hah? Batu asahan ieu teh. Tamu dari kebon saya. Dipake ngasah. 85 poe mah. Heeh. Aya urang Majalengka. Ieu teh batu asahan nu kieu teh. Hah, itu hayang gelut. Nyaho tukang diparang. Teu apa aya odeng di kubur, di kubur urang keur di udud. Mending garawe we. Hayang meni baradang. Mister leuwi teh kaki awan. Kita cinta tu di luar, bukan nama saya. Mungkin 85 poin lulus mah. Cuma dua puluh mah, 45 poin tu. Ek naon atau teteh ada ngomong. Iya teh batu asahan. Aduh bagi kurang dibenarkan karena itu tu karena singon. Ting, ekennya tinggal bu. Singon. Ah, didinya di nang gawir, kau mau kan zaman dia. Oh, tiolanya masih gue apa nya? Itu di nang takal, iya jati podas. Iya cinta tetep. Kata mana? Kayak itu serada beurang. Entah kopi. Karena kan itu ayam teh. Urang naik urut. Hayang kopi rek menta. Aduh, eta hayang kopi. Menta kelas eta. Ya nu digawe era ieu tamu polisi ye. Suku mangga. Tentara ta, Pak? Asupkeun kana kantong, Pak. Pangasupkeun kana kantong, Pak. Kana kantong ka dieu asupnya. Sok asupkeun, Pak. Tah nenek teh. Neneng diri yang di Cilingga mah. Sok, asupkeun. Asupkeun kana kantong sok. Tah, harik diasupkeun ta ka dieu dira. Mangga. Mangga, eueut. Mana? Ieu. Caya deui teh. Ya. Kumaha? Panas. Yey, nawar, tawar menawar meneh. Panas. Dibere ku diberena. Yey, ampun ari nenek. Ampun ai nek. Ari eta dina awak aya jurig naon nek? Hah? Aya aya jurig naon awak? Waduh, mau opat. Teu aya. Sok calik di dinya niprek. Aya cip rodenye cina. Tong di dinya atuh dieu sok di dieu. Ka dieu.
sok diberek weh na sok ka dieu. Ele sok ka dieu. Ti korek teh. Korek. Nuna sanah. Sok ka dieu sok. Di dieu sok. Di senang mah. Senang sisirangan ge meni agul. Mana sisirangan? Ah, kembali sisirangan geus poe bersih duku. Boro-boro, boro-boro suku bersih ya tak meni diletakkan meni renghek boro-boro bersih ya tak meni renghek suku ge bersih panas panas ele ele aki amir di lebak dah deh cina pangkatan ganti cina juga masuk air mana cina 15 poin mah ada nanti burang balik kita ini ele burang leh bapaknya anak naon eta bapak naon cina eta bapak odeng seret gen kane Tahun mah isuk digarawe, kita nong isuk teh mau popokan. Seret karena baik aja mang Adi. Dah kurang dihurian teh, kamari mah sisi Wandi. Panas, wah hasil. Panas karena. Kira, dari mang Adi mah balik dari mang Adi. Aja dari sayang teh masih nyayang. Ini mah dua nih yang paling dari. Tak kopi dah. Nak kebon. Kue. Cina kopi hayang kue sok. Cina kopi hayang yang kue sok. Sok. Tawaran atuh, iya tamu. Mangga. Sareng kue. Mangga sok tawaran. Kumaha nawaranana? Sok atuh jeung nu kagunganana. Nyai, mam. Kar nggak menyengat. Sok tawaran lah sok. Di mana imah teh kamu ngajar? Di hilirin sekolah, si Abu ya pak. Oh, di dinya. Menghilirinnya, ajar, ajar tak, ajar mah hilir di Abu ya cing. Oh, si Abu. Si Abu, si ajar. Oh, mengaku di dinya saya RT. Hari baikin. Hiliran baikin. Oh, itu kan bisa. Hiliran baikin. Paman si Abu ya, memang si Abu ya, orang sok masuk kuai baikin. Lampu. Oh, baikin. Batal sampai udah kan batalnya. Baikin. Tahan seru. Oh, nang mah kukat teh. Ti malah ganti teh. Ti malah ganti teh menang teh. Ti malah ganti. Rasa sayang. Yang kurang cimanglin kemarin teh. Oh. Aku rasa sayang udah bisa botol mereka itu. Ini tidak mau dimanggil itu bawa kali. Di cimanglin di aji. Ya sih tadahan. Asal. Ya dahan. Bung bung. Lain ku orang. Heh, ku ne matak dibikin ya ne. Nuhun atau ada macam-macam cara gitu. Apa? Amete ne ka kalayangan wae sok salik heula di dinya. Nuhun. Nuhun. Kopi. Tuh. Udud. Di dahar. Di dahar. Ada ya tanya nasibnya di kumaha di jalan tapas musim tungwe susun naon we di pek-pekan saulan hurung matak ngabulu duga di kue tadi karinyum itu di petnya sok akhirnya nyeret tera osok ya sa warehna da di seret gitu nyeri isinya
Ya. Kita tiawe anger. Nggak, boleh nuk nuk sakte kalau balain mungku hiji gitu. Seru aja nyeruan yang lain. Rewi rewi tinggiruan. Ya. Yang nuk kieu udung. Naon deui? Ya nuk kieu. Udung. Heeh, sok. Udah. Sok. Sok nyaneut. Tah hiji deui. Eta saepkeun heula ne. Hah? Eta beakeun heula. Naon ieu nu kieu? Ieu nu kieu naon? Kue. Kopi tiis tak kopi? Sekarang kopi? Kopi heula. Turu mis keneh we ieu mah. Pangadi geus kacidi ngake. Pangadi kacidi ngak. Tuh gitu. Ternyata ada pangadi mah. Tuh mestinya ada apa? Karunya pagasanana loba ieu. Mestinya ada kan tadi. Oh, pagas. Da minang ala kacidi ngate na kabung belah. Oh, di dinya. Lampian belah kidul belah kaler. Belah kaler. Belah kaler. Iya. Belah kaler belah kidul cicing mah teh. Lain eta sayangna ayeuna. Belah kaler eta mah. Nu aya mangu. Nu aya mangu belah mana, Di? Saya menyerukan ayam. Oh, selokan kekel. Selokan kekel teh mah. Mana? Mapai ka kulon. Engko ieu mah da nyumput. Heeh. Buka anak pun selokan, luren selokan gitu. Anak luren wahangan. Di dasar. Apa tangkal putat? Apa putat? Tadi dinya, blok dinya. Maya putat sebenarnya. Mari mau gayet, mari mana? Kesilah. Mang Adi kamari ka dieu, lu cenah magasan yeuh euy. Pangnenganeun eta cenah nomor nu sakala odeng. Adi Udet ge aya nomor urang teh. Geus Udet? Iya. Udet mana? Gira-gira Udet. Oh. Mangkukna cing teh paangih mung di urang teh. Cidu galeun teh ngalih. Cing Ciparas sayang. Di geroan teh cing teh dua motor pa nyuruk we. Urang mah cing teh lamun kakarek ge diuk ka dieu teh. Emang. Udah ayam di jero. Bawa tina pakasan teh dibawa balik ke seupat. Bele. Si udah ingetin sih kalau mau lihat ngarang ngomong aja kan kan rek gelo ke si serang kurang ini rek ke mana ya nane rek ke mana kemana rek milu ke Singapura mal kalun-alun ke Singapura hampir hei ada yang mencap kurang numpak kuda anteng tadi itu karena delman padahal jam sah. Kasih ngaparna yuk. Anjing bae. Meuli senal capit. Urang bae. Pameuli keun teu ditu. Eh jeung neh ka dituna. Jeung saha? Urang balanya. Jeung saha? Disayang. Heh jeung neh. Lain awewe. Jeung neh we neh edah neh ici. Arek. Ya, ai. Loba. Jeung aki uju. Militeri itu tadi ajakan oh militeri atau seorang karek seorang karek seorang ya gue ajakan nah orang orang susul nah orang susul nah orang susul orang susul karek milu mau orang kanan orang keturunan lawan nanti itu teh ya urang geus tempak motor. Heeh. Di sawagi mah geus sok ditongo dina heleran. Heeh. Heleran sintis. Heeh. Pokona urang geus lompat kana motor ka karek eueuh teh. Ngajero baju teh geus teu puguras sakeuna, aya nu ngirim pit ka imah. Silakan teh. Baju jero teh kumaha di kancinan kana awak? Rapet. Rapet. Hirup teh ngarepet mah teh. Geus panas awak. Kemana loh mah tapi? Heuh, menang tiluk poe ya. Yeuh, yeuh. Teluncat ka ciulan atuh. Heuh, aya pelaku
Nsok atuh. Nsok beakeun heula. Beakeun heula ku Nek. Gusti, encana nu mere. Ari Nek cara nu mere kue. Loba. Lain cara nu mere kue, encan. Kadeukeun genta. Tuh tingali. Cana nu mere kue cenah ye. Bukan aya nu eunteu kasih gimana cenah tilu sayangna. Jadi 20 kilo. Madunya. Aing eran-eran anjing geureun ngaluna ka lain. Lantak atawa sekoreng musik. Ya teh itu kan. Kondasi gitu kan. Tadah. Cenah nu mere, Nek. Ah, kak merek. Nek, cenah nu mere kue teh. Nek, cenah nu mere kue yeuh. Iye yeuh. 2 tahun sialan. Babaturan mah rek balik teh. Di mana? Kurang mengalah begitu bukan itu. Ayo. Nak kue. Ayo kadara dia kadara. Ibu neta kadikan lah. Iya kadikan lah. Kadikan lah. Kadikan lah. Kadikan lah. Pelai kue. Kadia tu yang. Nya nak kue yang. Cenah nu mere. Eta ne cenah nu mere kue. Acan. Ari eta nu dicekel naon. Dan dari. Kada deui ah. Anu urang sadorkeun. Ye, ciri. Balayeun. Ye, ciri gih ye, Nek. Ye. Sok ek bapa ta duit ti saha? Teuy. Mas sabaraha? Ciri gih sarak siga 50.000 deui teh lirik. Nek, ti aki tadi. Mas sabaraha ta duit kitu? Hah? Duit sabaraha? Duka, cika tu numpola kitu kan? Mana? Itu di tangan lihat. Bisi gede teh ieu. Sapera. Itu hiji deui. Cik nempo. Perak. Itu hiji deui sawareh deui. 2 perak kebeh. Tinggal heula. Bisi. Cik nempo samaraha? Ke atuh ah. Oh, 4.000. Ieu samaraha ieu? Sarua. Samaraha 2.000. Jadi samaraha eta dua teh. Nek. Samaraha kebeh. Jadi samaraha. Sabaraha? Oh, eta jadi sabaraha duit? Jadi 20. Ah, 2000 jeung 2020. 2000, 4000. 4000 kabeh. Di mana? Di Pamancang. Aya. Heeh, inung gede upri. Kabeh 4000 di sarua jalan-jalan. Oh, ke pikun sarua. Heeh, di geura mah mah ilot. Cipalangka pikun ka cida. Sok ngereuyeuh ji gera ikhtiar kitu. Ngereuyeuh gera ikhtiar. Ka mana? Gera digawe naon we? Di mana? Ka Cilinga ngarit. Di mana? Ka Cilinga ngarit. Ah, mana? Jig aki jig. Sok gera ikhtiar. Hoream. Gera ikhtiar, gera nyaba, gera ngored. Ngored na naon teh di piwarang oge. Kur ngamuy we hayoh. Selipi warang oge. Leuh ka kaler, ka kidul, ka kulon, ka wetan. Sok. Untung. Digejakeun ka RT kagewat ah. Aduh gaya. Yeuh Nek kitu. Gaya. Ini kebeja ka RT teu ngadamel ge. Leulempangan wae kitu yeuh Nek yeuh ka hilir ka kidul. Duka. Tah Mang Adi tah. Yeuh Mang Adi yeuh. Terang. Terang bisa. Ke Bandung. Rek ketemu heula euy. Anterkeun heula we. Anterkeun heula sakedeung mah.